Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui dina pangajaran basa Sunda materi ngeunaan resensi. Naon anu dimaksud resensi teh? Resensi asal kecapna teh tina basa Latin nyaeta revider atawa recenser. Hartina nyawang deui, nimbang-nimbang atawa ngajen. Dina basa Walanda disebut resensi. Ari dina basa Inggris sok disebut review. Kiwari, resensi teh dihartikeun karangan atawa padaran anu eusina ngajen hiji karya, upamana buku, majalah, komik, film, CD atanapi DVD. Janten resensi teh ayeuna mah langkung lega deui upami kapungkur resensi teh khusus kangge ngaresensi buku hungkul. Salajengna wangunan resensi teh nyaeta ngajen atawa meunteun kana hiji karya saperti buku, film, atawa pintonan drama jeung musik atanapi hiji konser. Resensi buku eusina biasana mah nyaritakeun eusi buku, boh kalungguhan, boh kahengkeranana sangkan jadi informasi keur anu maca. Sedangkan resensi film eusina nyaritakeun ringkesan atawa sinopsis guluyurna carita film, keunggulan jeung kahengkeranana sarta netelakeun nu ngagarapna ti mimiti saha sutradarana, produserna, aktorna, jeung aktrisna. Ayeuna resensi pintonan drama atawa musik sapertos konser. Ayeuna nyaritakeun ngeunaan paniten kana pintonan, boh kaunggulan, boh kahengkeranana. Janten upami aya nu konser ku hidep di resensi atanapi di ajen. Intina resensi nyaeta kagiatan meunteun atawa ngajen hiji karya atawa pintonan seni anu tujuanana teh pikeun mere informasi jeung ngagambarkeun kaunggulan tur kahengkeran hiji karya kanu maca atanapi kanu lalajo. Tilu jenis resensi buku. Tilu jenis resensi buku dumasar kana jenis-jenisna tiasa di pasing-pasing nu kahiji anu sifatna teh informatif. Maksudna eusi resensi teh ukur nyawang sacara singget sarta umum ngeunaan eusi hiji buku. Anu kadua sifatna deskriptif. Maksudna eusi resensi teh nyawang atawa ngabedah buku sacara detil bab per bab. Upami informatif mah sacara gurut badagna hungkul, upami deskriptif mah per bab. Aya oge anu sifatna kritis. Maksudna eusi resensi teh mangrupa dadaran anu taliti ngagunakeun metode kailmuan sarta ngagunakeun sikap kritis anu objektif dina nyawang hiji buku. Lajeng tujuan ditulisna resensi buku. Kangge naon tujuanana ngaresensi teh? Anu kahiji ngawanuhkeun buku ka calon anu maca. Nah eta buku teh pantes dibaca atawa henteu. Anu kadua tujuanana pikeun promosi buku. Biasana ditulis ku penerbit atawa dikengkenkeun ka penulis resensi sangkan buku nu anyar teh langkung payu nya. Teras anu katilu ngabedah eusi buku. Upamana lantaran eusina teh kontroversial, matak aneh atawa nimbulkeun padungdengan atanapi perdebatan. Eta tujuan ditulisna resensi nya. Anu kahiji ngawanuhkeun buku ka calon nu maca, anu kadua sifatna promosi, anu katilu ngabedah isi buku. Ieu struktur karangan resensi. Naon wae strukturna sami sareng dina pelajaran bahasa Indonesia. Struktur resensi teh umumna sapertos kieu. Anu kahiji data buku, teras kasang tukang, aya sinopsis, kritik sareng rekomendasi. Aya oge nu eusina teh data buku bagian bubuka, teras sinopsis, teras bagian eusi, teras bagian panutup ya, sami-sami wae intina eusi nama sapertos kitu. Naon wae data buku teh? Data buku teh ngaruntuykeun data-data ngeunaan buku anu diresensi, upamana judulna, pangarangna, kandelna sakumaha, hargana, penerbitna. Biasana si data buku ieu aya dina halaman kahiji ti sabada cover. Nah di dieu langkung jelasna identitas karya tanapi identitas buku teh. Upami dina buku judul buku, pangarang, pamedal atanapi penerbit, tahun medal, tahun terbit, jumlah kacana aya sabaraha halaman, jenis kertasna naon, ukuran kertasna, teras
hargana. Lajeng upami identitas film, upami nu diresensina teh film. Judulna naon, sutradarana saha, produserna, tahun rilisna, aktor jeung aktrisna saha wae kitu deui merankeunna sebagai pemeran naon. Eta dituliskeun. Kalebet oge soundtrack filmna biasana sok dilebetkeun oge kana identitas film. Anu kadua ti sabadana identitas lebet kana kasang tukang. Kasang tukang teh naon? Kasang tukang teh latar belakang. Dina latar belakang atanapi dina kasang tukang ngadadarkeun alasan-alasan anu nulis resensi, naon sababna manehna milih eta buku keur diresensi. Upamana lantaran pertimbangan pentingna eta buku keur bacaeun, lantaran ngandung kontroversi atawa ngabahas isu anu keur haneut keneh. Kulantaran saking ku pentingna nyaeta si resensator ngaresensi eta buku sangkan seueur anu macana. Anu kadua ti sabada kasang tukang lebet kana bagian sinopsis. Sinopsis ieu ngadadarkeun ringkesan eta buku bab per bab atawa lamun bukuna fiksi anu didadarkeun teh ringkesan caritana guluyurna ti awal dugikeun ka akhir. Atau sinopsis lebet kana bagian eusi nyaeta bagian kritik. Di dieu nu dikritik teh sawangan nu nulis resensi kana alus gorengna eta buku. Disebutkeun kaunggulanana naon, misalkan tina kaunggulanna teh tina segi bahasana, penulisanana, ya atanapi ceritana. Teras disebutkeun oge kahengkeranana atanapi kelemahanana. Lamun tina segi bahasa contohna aya istilah-istilah anu hese di pika hartosna. Teras aya hal-hal anu sifatna pornografi atanapi kumaha-kumahana tiasa dibahas dina kahengkeran. Taya nu kalebet tilikan eusi nya kana kritik biasa wae dibahas salianti kahengkeran kapunjulan. Ieu kapunjulan atawa kaonjoyan eta buku atawa film, kahengkeran teu kelemahanana, bahasa anu digunakeunana, teras cocok ditonton ku umur sabaraha tahun. Contohna lamun buku eta teh pasna dibacana ku yuswa di bawah 18 tahun atau napi 18 tahun ke atas atawa cocok keur sadaya usia. Janten tugas resensator di dieu masihan sawangan kangge anu maca. Lajeng dina bagian rekomendasi atau napi bagian panutup. Rekomendasi atau statement tinu nulis resensi ka pamaca, upamana ngarekomendasikeun kanu maca sangkan maca eta buku lantaran eusina penting dipikanyaho ku balarea, atawa nitah kritis ka pamaca waktu maca eta buku. Jadi ulah maca teh maca we hungkul tapi kudu diimeutan naha eta buku teh matak nyasabkeun, matak nyuci otak dugikeun ka berubah pikiran, atawa aman-aman saja eta buku teh. Taya dina bagian rekomendasi atau napi bagian panutup. Tadina bagian rekomendasi atau panutup teh eusina kacindekan atawa kasimpulan tina eta resensi. Biasana ditepikeun oge harepan-harepan anu nulis resensi kana karya anu diresensina. Upamana ngajak ka masyarakat sangkan maca atawa lalajo film anu diresensina. Ayeuna urang bahas lengkah-lengkah ngaresensi. Contohna ieu ngaresensi film. Berarti hideup kedah lalajo heula filmna, nyatetkeun guluyurna carita, alurna sapertos kumaha, adegan-adeg pentingna naon wae, nyatetkeun pamanggih atanapi sawangan hideup, pendapat hideup kana eta film, payus atawa gede manfaatna atanapi henteu keur anu nonton. Terus tuliskeun judul resensi ku cara nuliskeun identitas film nu diresensina. Nu tadi terus dibahas ya anu kedah ditulis dina identitas film, susunan rangkai tah eta teras nuliskeun dugikeun ka bagian panutup. Eta contoh lengkah-lengkah ngaresensi film, halna sami sareng ngaresensi buku. Ieu contoh resensi film anu di share dina IG Literasi Sunda. Ieu contoh-contohna mangga hideup engke tiasa latihan kangge ngaresensi. Sakitu nu tiasa kapihatur dina lawungan dinten ayeuna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.